Mulai. Mulai we. Do main take on we gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gaya Waalaikumsalam. Gaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Asep TV. Dina acara Cong Congres. Cawang teu beres-beres. Beres lah. Iya. Pamentana ge mau ulah beres-beres ulah. Lain sahabat-sahabat netizen barosan mah urang kian wae. Ya. Ya kemah urang anu leuwih. Apakah tidak ada yang lain gitu acara urang teh? Ngobrol ngobrol. Ngobrol jeung ngobrol we. Ya sebenarnya ngobrol mah rek ka mana we gitu ngobrol. Di sini teh bosen gitu wari urang mah. Da kabehna umumna gitu. Umumna resep kana ngobrol. Resep kana ngobrol. Ngawangkong. Ngawangkong. Lamun baheula mah lamun hajatnya nanggap dok dokmong. Dokmong. Dodok bari ngomong. Jadi sakoder. Sakoder teh naon? Apa sakoder? Hajatnya jeung tape recorder we. Sakoder-koder lah. Sakoder. Jadi dokmong jeung sakoder gitu. Anu hiji gitu ya, anu memang teu datang gitu. Lain teu datang. Jadi mereka ada perlu masing-masing karena hari ini malam Jumat. Ya udah iya ya. Malam Jumat iya identiknya. Karena identik gitu di malam Jumat. Lamun aya hubungan anak gitu nya. Anu salaki pamajikan di malam Jumat. Geus lila teu boga budak. Teu boga budak. Teu boga budak. Mandul apa? Dalam artian ya. Dalam artian mandul gitu nya. Can boga budak geus leuwih ti 5 tahun rumah tangga teu boga budak wae. Hiji poe manehna datang ka dokter. Ieu naon sebutna teh dina berobat, konsultasi. Konsultasi. Dok, cenah. Ieu si mami kuring cenah ngurung pamajikan rumah tangga teh geus leuwih ti 5 tahun. Tahan kaparengan urang teh gitu. Can boga budak wae. Kumaha ieu solusina cenah gitu. Tanya ka dokter. Nanya ka dokter. Cek dokter teh tah kieu solusina mah. Coba lamun hubungan teh cenah dina poe anu huruf awalna tinu S. S. Naon eta S? Salasa jeung Sabtu. Senin. Senin. Senin, Salasa, jeung Sabtu. Dina samingguna. Saminggu. Tah, bapak sareng ibu hubungan teh dina poe eta dina huruf anu awalan S. S. Eta teh kudu instan we kos kitu we gitu. Kudu terus. Bukan mah tina huruf S. Jadi Senin hubungan, Selasa hubungan, Rebo, Kemis, Jumat henteu. Sabtu hubungan, Minggu henteu gitu. Pokoknya dina huruf awalan S. S. Gitu. Ya sebalik aja. Nah, begitu balik aja mah. We Senin, Selasa, atau Rebo nanti. Rebo ditahan. Nah, Kemis. Kemis ditahan. Malam Jumat ditahan. Nah, pas malam Jumat tengah peuting karayapan salakina teh. Sudah rasa ya. Udah tuh geus teu kuat nanti ditu mah. Dijalin keneh wae. Neng. Neng. No. Macam perlu ulah. Oh, bener. Coba majikan teh. Oh, coba majikan teh, eta sakit teh. Emang ayeuna malam naon tah? Malam Suma. Lain Jumat aja Suma. Malam Suma. Tuh, jadi diganti. Suma. Jadi ayeuna mah kieu wae cenah salah. Jadi Senin, Selasa, Sabu, Semis, Suma, Sabtu, Minggu. Ajarnya kabeh berarti. Ajar. Jadi huruf SKB. Aslinya mah berarti aja. Iya, aslinya berartian. Ya, kan kapan Ya anu saat itu kudu kitu ngalamun. Aduh, aing mah. Bahasa kamari tuh di Kuswadana. Apa tuh? Aya warung. Warung naon teh? Sembako nya teh. Sembako lain anu aya tahu tempe anu itu. Sembako. Sembakonya. Eta ayeuna seksi. Tapi hanjakal. Heeh, kumaha? Budeg. Geulis tapi geulis seksi tapi budeg. Budeg. Diarah moal bajidan gitu. Itu era gitu naon. Terus nyaho gitu nya, urang teh kayaknya. Assalamualaikum curang teh. Pak, bade naon? Bade meser endog. Ayam. Hah? Meser naon, Pak? Endog, syukuran teh. Itu dasar budeg teh apa ya? Oh, we. Ah, cenah ade-ade ya, orang teh jengkel lah. Dibeli syarat kurang dari kieu kan dia. Sih, oke. Iya kan kak. Oh, berarti kan endog gitu. Oh, endog. Ah, mohon. Geus. Endog we. Begitu, naon deui, Pak? Tahu, cek urang teh. Lan, atuh nanya si anjing. Tahu, cek urang teh. Eta can ngarti wae, dasar budeg gitu. Tahu. Aing mikir kumaha carana. Tahu. Udah kieu jeung urang teh. Sipek deh. Oh, tahu. Ngerti gitu kan mah. Tahu, pakai isyarat wae. Beli tahu, tahu. Ari geus kitu teh. Naon deui, Pak? Naon deui cek urang nya. Terong. Beli terong teh. Nah, itu masih happen terong. Ya geus gitu teh. Jengkel orang teh. Teu ngarti mah porosot geus salah teh. Tah ieu cek urang teh nya. Oh, cengeng. Ngomong atuh di tadi. Ngaina nyebut cengeng leutik. Bagong. Harus buka celana. Udah nyebutkan supaden. Jadi oh cengeng, cengeng. Ngomong atuh di tadi. Oh, aing teh ngomong terong gitu. Jadi cengeng. Lain kanyawan modal aing. Ya bayaran nu garunduk mah kata itu betul. Ya leutik, tapi jujur benar jujur. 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 Eta teh dua kategori antara terong jeung supa. Kudu nama kurang kacengeng kayak ini berarti ini leutik. Goblok. Yang iya. Aduh. Tembak lagi. Ya pas aja kurang. Nah, matak ge jelema anu fisikna kurang emang pasti aya kalebihan wae. Ya jelas lah. Pasti aya kalebihan. Contohnya nya si teteh tadi. Sanajan budak tapi jujur. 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 Kada kudu jujur lah, bener. Jujur lah. Cengek eta. Jadi orangnya pasti oman. Anjing mangkong. Bener ningali udah dendut mah ada dibukakeun teh Andre teh. Ngemil. Ucap doang. Zainuddin mu. Zainuddin. Mana Zainuddin mah katingali. Lamun badan mah yakin lamun badan mah moal disebutkeun cengek. Supa lah. Supa, terong, bonte. Nyebutkeun cengek kebayang. Kebayang aing mah tuh. Tah, kayak malam tahun baru urang mau bakaran. Kalian. Bisa, bari syuting bisa, bari syuting urang bari. Tapi ulah dikasih somad aing mah kapok euy. Kasih pambalikeun hayam tahun kamari. Bener. Inget teu? Bener. Jadi caritana teh Mat. Coba pambalikeun hayam. Sabaraha? 50. 50 hayam, tapi anterkeun coba teh ke alamat anu di Haurgeulis, ka Pak Kadis. Panganterkeun hayam 50 ekor ka Pak Kadis. Siap, Pak? Iya. Iya, alamatna cuma dibere. Iya, presiden. Pakai motor. Geus tah si ayam teh nu kenca 125, nu kenca 25. Rong. Pas di jalan dikira payung. Labuh. Di somad teh. Di somad teh pakai motor teh, soledar. Otomatis ayam teh kalabur kan. Lalu pasan. Lalu pasan si ayam teh. Ditulungan ke masyarakat teh. Nah, naon? Orang susurian, somad teh. Somad mah. Susurian. Cenah eta hayam kalabur cenah. Nyaho kan alamatna di urang cenah kabur ka mana? Si goblok. Siapa ya tujuan itu ya? Jadi maksudnya bolong pisan. Heeh, kalah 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 kalabur gitu nya. Ternyata hayam kalabur. Kasus serian. Pajarkeun teh cenah. Atuh jelema nu teh kan bareng ya. Jelema kunaon? Serian. Ditanya aku jelema teh, "Mah kunaon kalau ka seuri?" Cenah. Heuh, urang mah hayang seuri hayam cenah eta kalabur. Kalabur kalabur. Kan nyaho alamatna di urang. Urang, kita ke urang gitu. Diantarkeun aja kan itu. Oh, gara-gara sia labu kalabur. Oh, saparo teh teh. Kabeh, kabeh. Kalabur we kabeh. Di Somad mah aya wae caritana basa manehanana ka apa. Ningali harga susu. Susu kotak, susu kotak. Geuning urang masa kamari itu susu Somad teh nya. Ieu harga susu teh masih keneh 47.000. Anu saliter. Ieu kotak teh 47.000. Kunaon ayeuna jadi 38.000. Boleh diskon. Teuing penasaran tah Somad teh. Nanya. Nanya ka tukang apa anak teh? Oh, kasir. Kemudian awewe. Oh. Neng, geuning susu teh turun, cabok. Si anjing. Neng, geuning susu teh turun, nya cabok. Setan. Salah adanya. Baru harga susu teh turun. Neng, susu teh turun, nya dicabok. Keur loba jelema kudu teh. Eueuh. Off the record. Jadi untung jelema. Ayo mah geus urusan gitu. Aya aing bagian PS deh. Da moal kadari ieu. Kunaon sih? Kodeng capek. Kecuali mungkin mun misalnya mun di kaler teh. Baik aja nah. Geus beuki. Anu di ditu kan geus biasa. Somad. Somad teh balik ka imah. Pas balik ka imah nyampak pamajikanna keur ceurik. Somad teh. Keur ceurik. Reuwas. Oh, reuwas. Neng kunaon? Ah, cenah. Rampokan cenah gitu. Imah teh. Imah teh. Nah, karampokan kunaon cenah. Terus eta TV ka mana cenah ka kitu. Oh. Salakina teh. Oh, TV teh. Oh, TV teh. Di paling kang cenah di bawah. Ah, di paling ah di bawah. Terus neng cicing wae. Atuh da sieun neng teh diancam. Oh, lain saurang maksudnya. Ya apa? Pokoknya mah karampokan we. Ngali deui ka kamar, awal-awutan. Buka lemari, neng ring emas teh eueuh. Ngomong cenah kang di sarua, dari bawah. Di bawah gitu. Terus neng cicing wae. Ku diancam ku bedog cenah kitu. Kumaha teh. Kumaha teh. Nah, ulang kata si Somad teh nya. Tok teh ngomong deui si awena teh. Ah, neng oge diperkosa. Oh, diperkosa. Terus neng cicing wae. Cek si Somad teh. Nya henteu atuh ah, gue cenah. Oh ya, berarti. Udah goyang lah. Nah, jadi kepikiran orang teh. Itu goyang eta. Goyang nada gitu ya. Masih nih goyang. Ku pusing nama orang teh bahasa pelajaran nyanyi. Di kelas teh si ibu guru teh nya. Sok cenah barudak. Saha nu bisa nyanyi? Bareng. Oh, nu bisa. Soalnya rumah asa mainnya udah mengacung oge sok tara di gubris guruna nya gitu. Cicing wae cuma oge bae bisa nyanyi oge. Ah, pokokna mah si ibu guru teh nunjuk. Si Somad mana cenah ka hareup lah nyanyi lah. Nyanyi naon Bu? Pokoknya lagu wajib. Gitu nya. Oke siap. Sok nyanyi. Indonesia tanah airku beta. Beres lagu nama. Teh Indonesia. Itu apa lagu itu? Tak apa kemana mah? Indonesia tempat lahir beta. Apa stres banget gitu budak teh. Di sana tempat lahir beta. Tunjuk kan orokna. Pakai dong. Sia. Anggur jorang keneh we. Urang dicekapkeun dugi ka ayeuna heula. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.